فتيات اليوم كفاكي تركاضا خلف سرابي عودي نحو Bismillahirrahmanirrahim. Qaidatun, bahwa ini adalah masalah kaidah patokan muhimmatun anu penting. Kaidah di sini akan menerangkan kaidah yang penting dalam tata cara kita menentukan satu perkara. Kaidah apa yang diterangkan di sini? Wahia annama asluhu at-taharah wa ghalaba 'ala dhanni tanajjusu li ghalabatin najasah fi misli fihi qaulani ma'rufani, bahwa kalau ada satu perkara yang memang secara asal perkara tersebut hukumnya suci, lalu timbul sangkaan bahwa perkara tersebut mutanajis, lighalabatin najasa, karena mengalahkannya najis fi mislihi, dalam hal yang seperti itu, maka fihi qaulani, dalam masalah tersebut ada dua kaul. Ma'rufani, kaul yang sudah diketahui oleh para ulama ahli fikih. Pertama, biqaulain asli, boleh mengambil salah satu kaul asal dan dohir, mengambil kepada kaul asal dan dohir, awil ghalib, atau boleh berpegang terhadap kebiasaan. Arjahuhuma, dan diantara kaul keduanya itu yang lebih kuat, annahu tahirun, bahwa kalau memang satu perkara asalnya suci, maka perkara tersebut hukumnya suci amalan bil asli, karena kita mengamalkan asal yang diyakini kesuciannya. Li'annahu adbatu minal ghalib, karena mengambil kaul asal itu jelas leuwih malanggeran, artinya leuwih jelas hukumna tibatan nyanda kaul ghalib anu masih diikhtilafkeun tingkah sareng zamana. Wadalika, contohnya kasia bil khumar, seperti pakaian tukang ngadamel arak. Nah, jadi kaidah di sini begini. Kalau ada satu perkara yang secara asal hukumnya suci, lalu perkara tersebut ada dalam situasi anu kagalibanana biasana kanajisan, maka tuluy timbul mang-mang ti urang, ieu suci apa mutanajis. Contoh seperti pakaian jalma tukang nyieun arak. Umpamana ki jahit gawe sok gawe di pabrik-pabrikna, pabrik ulah nyieunnan arak. Ari arak hukumna najis. Nah, pagi-pagi jahit berangkat ka pabrik nyieunnan arak, kanu kadituna umpamana sok dijieun cuka. Kijaya isuk-isuk berangkat ke pabrik, pakaian ngadadak nyandak di halamaren, jelas pakaian nu dipakai itu hukumna suci. Berangkat ke pabrik, pakaian ke pabrik arak, tuluy masuk kerja. Nah, barang setengah hari dereng-dereng waktu lohor istirahat. Hari barang asup istirahat, anjeunna rek salat lohor wudu. Nah, barang tas wudu daerna pohon deui teu nyandak pakaian salin, hanya nyandak pakaian paranti gawe. Nah, akhirna eta si jahit mangmangna kumaha ke? Kuring gawe dina pabrik arak, ilok teu kacepretan arak. Tuh, lamun kacepretan arak pakaian tersebut berarti najis. Lamun teu kacepretan arak berarti hukumna suci.
Ngan dawekna mang kenapa mang seperti itu? Karena kagaliban jalma nu deukeut arak biasana yo kacepretan. Nah, itu kagaliban. Nah, pokok jalma mah lamun deukeut jeung api ya kahembos, minimal bau hasil. Lamun deukeut jeung tukang minyak mesti bau harum. Lamun bau pedak tanda tas bareng jeung tukang pedak. Jalma bau jengkol, berarti tas babarengan jeung jengkol, bisa jadi tas ngadahar. Itu kagaliban. Jadi dengan siapa saja orang dekat, kagalibanana mesti kacepretan. Jalma cicing sisi cai, biasanya tetap kabasehan ku cai. Jalma cicing pinggiran hawu nu aya apian, yang minimal kalerab atawa bau hasil. Kagalibanana. Ayeuna jalma gawe di pabrik arak itu secara kegaliban bisa jadi pakaianana kacepretan arak. Lamun kacepretan arak berarti muta. Tapi dakna teu yakin. Akhirna ketika eta jalma rek salat si jahid rek salat mang ke ieu baju suci apa muta najis, suci apa muta najis. Maka ki jahid tersebut boleh memilih salah satu dari kedua kaul. Hiji beunang ki jahid ngembalikan perkara tersebut dikembalikan kana asal, karena asal itu nu leuwih kuat. Dikembalikan kana asal jeung dohiriyah. Kumaha dikembalikan kana asal? Asalna tadi keur waktu make pakaian suci tante. Suci. Berarti ayeuna ge suci. Itu ngaranna ngembalikan kana asal. Sareng kagaliban. Sareng dohiriyah. Secara dohiriyah katingali pakaian teu aya. Teu kajile kacepretan, lahiriahna teu kajile kacepretan. Berarti pakaian suci. Itu benar nyanda kaul itu tah. Lamun ki jahid nyanda kaul asal, yakinkeun bahwa pakaian tersebut hukumna suci karena asalna ge suci. Kedua, boleh ki jahid mengambil kaul golim. Galibna yen jalma deukeut jeung arak, komo gawe tukang yeun arak kacepretan. Itu galibna. Lamun nyanda kaul galib berarti eta pakaian hukumna najis, berarti kudu diganti lamun rek salat. Nah, di dieu anu leuwih simpel entos tinggal nyanda kana kaul asal. Nu dicekel teh kaul asal, artina nyanda kana asal. Di mana-mana orang rek salat, karena orang pamana tas gawe tina pabrik tukang arak, tapi di luar lieu teu aya nu kacepretan. Entos kembalikan kana asal. Asalna ieu pakaian tadi keur kuring waktu make suci, berarti suci. Entos tinggal salat lohor sah-sah. Karena orang berpegang kana kaul anu leuwih unggul. Karena kaul anu leuwih unggul dikembalikan kana asal. Ulah bingung-bingung, entos pakaian tersebut dipakai salat urang sah. Nyanda kana kaul asal. Wahaidin atau pakaian perempuan yang haid. Pakaian anu haid. Contoh. Aya awewe haid dina akhir haid. Dina waktu haid dewekna tuluy dina akhir haid teh. Eta si awewe teh tuluy make celana dalam. Make penjaga gawang. Tapi memang jadi dosa di akhir itu make softtek. Kadang tas gitu, tuluy head saat bebersih, tuluy anjeunna sholat. Begitu rek sholat, anjeunna make celana dalam atau pakaian. Nah ayeuna tuluy mang-mang, ieu celana dalam. Karena disantar. Karena disantar. Memang diulang ieu tidak aya teu katingali. Diulang ieu teu katingali. Nah, maka eta istinu seperti itu beunang nyandak salah sahiji kaul dua. Pertama beunang ngembalikeun kana asalna eta pakaian keur memeh dipake suci. Berarti ayeuna ge masih suci. Entos mangga dipakai sholat.
Kadua benang nyanda kaul galib. Galibna yen istri kerhe tuluy make pakaian biasana kacak-cakan. Minimal tetap keanuan getih. Berarti lamun gitu hukumna muta najis. Mana nu leuwih kuat nyanda kaul asal nu leuwih kuat. Jadi lamun istri kerhe komo lamun dina akhir-akhir tuluy make sarung jeung sajabana. Tuluy saat begitu rek salat sarung rek dipake salat, nu pernah dipake ku awen mohen. Tuluy bingung ieu pakaian teu kana lisan. Karena secara galib yen istri kerhe umpamana sok aya nu ngeclak. Tapi ditinggalin teu aya, maka beunang dikembalikan kana asal. Sarung tersebut hukumna asalna suci, berarti ayeuna ge suci. Beunang eta sarung dipake sah-sah. Lamun urang nyanda kana kaul asal, ngembalikeun kana asal. Tapi lamun ngembalikeun kana galib ulah. Karena secara gagaliban yen jalma umpamana kerhe itu sok biasana kacek celakan. Oh itu lamun baheula we mah moal rapi karena ya softtek. Jamin beres terkecuali softtekna overdosis. Sampai sapoting teu diganti. Wah, itu bisa mungul. Wasibianin atau pakaian-pakaian budak leutik. Aya budak leutik make pakaian kolotna. Contoh. Anak urang rek ulin. Cek anak urang teh, "Bapak, naon jang? Nginjem sarungna ka masjid ayun-ayunan." Umpamana. Make sarung, rek ayun atawa rek ka mana jang? Itu cenah rek ulin jeung babat geuning make sarung rek kemahan. Kita lihat ulina budak leutik baheula mah gitu. Kemahan, ayun-ayunan, make sarung. Nah, akhirna diieuman ku eta kolotna teh. Saboboran eta budak ulin. Barang wayah lohon budak balik. Begitu balik sarungna kurang di penta. Kadejang sarungna dipake salat. Akhirna wudu bapakna. Begitu tos wudu, tuluy sarung dipake timbul kamang-mangan teh. Sarung tas dipake ku budak. Biasana lamun ningali kana kagaliban budak ieu gagabah. Sok mesti moal bakal merhatikeun aya teh hayam, aya najis, bisa jadi keur ngompol dipongkoyongkeun kacepretan. Karena kagalibanana budak itu lalawonan. Tapi cek eta kolotna ieu sarung tadi keur dibikeun suci. Suci najis. Maka beunang milih salah sahiji kaul dua. Hiji beunang dikembalikeun kana asal. Asalna suci berarti hukumna suci pake salat. Asalna kuring mah rek nyanda kalau galibna yang dibawa ulun ku budak leutik gagabah bisa jadi nempel. Karena pakaian kana najis bisa jadi kaongkolan. Da loba ieu sarungna, mangga rek nyanda kana galib tinggal disimpen di kumbah, tuluy urang make pakaian nu sejen. Lamun pakaian loba. Tapi nu leuwih kuat nyaeta kaul anu ngembalikeun kana dohir amalan bil asli karena ngamalkeun kana asal. Karena ari asal mah itu leuwih malanggeran. Leuwih jelas. Kaul asal itu lebih jelas, artinya lebih pasti. Beda jeung kaul galib. Ari kaul galib mah itu masih perlu merhatikeun kana tingkah jeung zaman. Kana kaayaan situasi sareng waktu. Nah, jadi lamun urang ngembalikeun kaul tersebut seperti tadi pakaian tukang naon nyieun arak. Jadi lamun umpamana pakaian tas dipake ngieun arak, lamun dikembalikeun kana asal hukumna suci, itu leuwih pasti asalna suci, entos berarti suci tanpa koma, tanpa ada pertanyaan. Karena hukumna suci. Tapi kalau kita kembalikan kepada galib, itu masih perlu ada pertanyaan-pertanyaan dan masih perlu dianalisis secara dalam. Bagaimana kalau kita mengembalikan karena kagaliban, itu masih perlu diperhatikan tingkah jeung waktu. Tingkah jeung waktuna kumaha? Secara tingkah.
pakaian tukang yeun arak mungkin bisa kanajisan lamun eta tingkah nu make pakaianana lalawora. Nah, lalawora. Tapi lamun teu lalawora moal bakal kanajisan. Itu ningali tina tingkah. Ningali tina waktu mungkin pakaian tukang yeun arak bisa najis ketika waktu ngieuna garang busu atawa henteu dina kaayaan kontatikeun pakaian. Rika saeutik dihadekeun. Tapi lamun anu meulina ngaburubul boro-boro ngurusanan pakaian. Calana morosot ge moal dihadekeun. Karena memang riweuh. Itu artinya situasi dan kondisi. Jadi lamun orang ningali karena situasi dan kondisi itu masih perlu diperhatikan masalah lamun orang kembalikan karena kagaliban perlu diperhatikan masalah situasi dan kondisi tingkah oke kondisi zaman. Maka itu pasti ada dikembalikan karena kagaliban mah. Nu leuwih pasti mah dikembalikan karena asalna suci berarti suci entos titik tanpa koma. Tanpa ayat pertanyaan. Wa awani mutadayyinina begitu pula masalah perabotan wawadah jalma anu ngabogaan agama. Artina lamun urang rek make hiji wawadah mangmang karena kagalibanana orang tersebut memang sok ngonsumsi barang najis, kantos kurang tinggal kembalikan karena asal nage barang suci berarti suci. Contoh orang boga tatangga orang non muslim sok biasa masak babi umpama masak babi atau masak lauk anjing umpama lamun masak lauk babi otomatis pancina pernah dipakai masak babi, pernah dipakai umpamana masak barang najis, termasuk lamun umpamana orang ningali kana wawadah gelasna mungkin gelas tersebut pernah dipakai ngesian arak. Akhirna tuluy dina hiji waktu orang butuh kana panci di orang beak karena orang keur sedekah. Akhirnya nginjem di tatangga orang non muslim begitu tos diinjem akhirnya timbul kamang-mangan ti orang keke geuracana mah ieu bisa nginjemna di tatangga ieu panci ieu teu pernah dipake masak babi. Timbul kamang-mangan. Maka eta lamun kitu kumaha urang beunang milih salah sahiji dua kaul. Hiji beunang ngembalikan kana asal jeung lahiriah. Kedua beunang membalikeun kana kagaliban. Lamun urang membalikeun kana kaul asal ditingali. Panci secara asal hukumna suci tan najis. Suci berarti hukumna suci. Yang mesti ditingali bersih suci entos suci. Ulah loba acara itu lamun dikembalikeun kana asal. Yang lahiriahna bersih berarti suci. Pake mangga urang dipake. Kedua beunang ngembalikan orang karena kagaliban anak non muslim tetap sok masak lauk babi. Tapi yang orang ngembalikan karena masalah kagaliban masih perlu ditinjau situasi sareng kondisi. Moal bakal non muslim unggal poe masak lauk babi. Moal. Kedua tetap masih bisa aya kemungkinan mungkin non muslim tersebut ketika masak lauk babi make perabotan anu khusus itu bisa jadi. Katilu bisa jadi non muslim tersebut tetap menghormati orang Islam ketika non muslim tersebut dipinjam barangnya tetap orang-orang yang berbijak sekalipun non muslim akan meminjamkan barang anu memang jelas-jelas suci. Berarti henteu sadayana barang nu diinjem ti non muslim itu barang mutanajis, entos bae ningali kana asal nage suci berarti hukumna suci. Jadi lamun umpamana urang nginjem gelas atawa umpamana urang boga tatangga
non muslim tuluy gering urang ngalongok bae da tetap ajeun teh non muslim sunnah dilongok ku urang karena naon itu aya hak tatangga perkara didoakeun terserah didoakeun nah atau ditanya jeung sajabana nah barang urang keur ngalongok tuluy kan disuguhan cai tuluy timbul beka mangmangan ilok gelasna teu pernah dipake ngawadahan arang ilok caina henteu tina emberna pernah pacampur jeung cai nu bekas babi nah ayeuna mangmang tah lamun mangmang kitu terus tinggal ningali kana asal beunang urang ngembalikeun kana asalna gelas suci terus nu disuguhkeun secara lahiriah naon nu disuguhkeun secara lahiriah jelas nyaeta cai teh hukumna suci ketan kumaha geus tinggal diinum deleket beunang lamun urang ngembalikeun kana asal beunang urang ngembalikeun kana kagaliban oh galibna orang non muslim sok ngonsumsi barang najis bisa jadi ieu bukan sebab ulah diinum lamun urang rek nyanda kana kagaliban tapi nu leuwih kuat urang ngembalikeun kana kaol asal wa warokin yaglibun nasru ala najisin nya kitu oge seperti daunan anu galib-galibna nyebarkeun ana eta daunan kana najis nya kitu oge lamun aya makanan umpamana aya makanan anu ku urang dimangmangkeun apakah makanan tersebut suci apa mutanajis karena makanan tersebut tina kagalibanana sok ditemblekeun dina barang najis seperti umpamana aya sayuran anu memang pupukna tina pupuk organik umpamana tina pupuk organik lamun umpamana zaman utas ngala sayuranana pamana biasa aya kagaliban esa sayuran ditemblekeun dina najis berarti jadi muta najis tuluy urang dahar rek nyoel ilok ieu daunan teu muta najis urang ngumbah wegah umpamana ngumbah teh dae entos tinggal kembalikeun kana asalna ieu daunan atawa sayuran suci berarti suci sekalipun kagarek dina gaeup sok ditemblekeun dina barang nu najis nya itu bisa jadi hari tambahan teh nah eta anu di masalah lamun di mang-mang wali abin sabeyin nya kitu oge dahdir budak leutik pakaian urang kadahdiran ku budak leutik ayeuna urang mang-mang cek urang ilok ieu dahdir henteu dahdir ti jero lamun dahdir kaluar tina beuteung hukumna najis tapi lamun dahdir tina sungut wungkul hukumna suci ayeuna urang mangman elok ya dahdir najis apa suci lamun dahdir najis berarti pakaian urang muta najis lamun dahdirna suci berarti pakaian urang suci kumaha beunang urang nyandak kana kaul asal kembalikeun kana asalna pakaian urang suci tuluy kadahdiran dahdir mah da puka sanajan tina sungut berarti itu keluar tina sungut henteu ti jero da pugu budakna henteu dijungkel henteu dijungkir berarti eta sidah teh hukumna suci beunang dikembalikeun kana wajohin nya kitu oge laken atawa gula batu semacam gula batu anu kamasyhur cenah dijieuna tina gaji celeng gaji babi umpamana aya permen johin itu permen macam nama pada lama gula batu pada lama permen memang gula lamun hayang nu amis teh ngarebus gula pada lama nama moy gula can aya permen baheula can aya nah paman aya permen kari-kari aya kabar bahwa permen tersebut dijieun dicampuran tina gaji babi akhirnya timbul kamang-mangan cek urang ilo ieu gula batu atawa permen sanes kacampuran tu gaji babi
Nah, lamun kurang mang gitu benang nyandak salah saja kedua. Hiji benang kembalikan karena asalna permen atau gula batu tina naon? Tina naon gula batu? Tebu. Nah, ari tiwu hukumna suci berarti yang bahan gula batu itu cai tebu atau cai nanelana tiwu. Nah, cai tiwu ada cai tiwu hukumnya suci berarti suci atau benang orang kembalikan karena nuluwi galib karena kagaliban anu pamana permen dia memang sok kacampuran tapi masalah kacampuran ku daging atau ku gaji babi itu masih perlu dianalisis masalah situasi dan kondisi. Mungkin aya pabrik tersebut ngeluarkan permen anu kacampuran ku dicampuran ku gaji babi tapi bisa jadi produksi tersebut henteu tiap hari mungkin hari tabungkul kadieuna henteu mungkin zaman hari tabungkul umpamana tapi kadieuna henteu maka perlu dianalisis deui ketika kita mengembalikan karena kaul anu leuwih galib maka nu leuwih kuat memang dikembalikan karena kaul asal atau seperti mecin dulu mecin itu pernah gempar pernah viral cenah mecin kacampuran gaji babi mecin ajinomoto baheula pernah cenah mecin ajinomoto itu dicampuran ku gaji babi akhirnya umat Islam rame bingung ieu kumaha hukumna. Itu benar hukumna ngembalikan karena salah sahiji anu dua hiji benang dikembalikan karena asal dua benang dikembalikan karena kagaliban lamun dikembalikan karena asal mecin dijieun tina naon tina kapan ada nunggal poe aya nu tina ikan tina lauk cai ada lauk cai hukumna suci berarti mecin suci wacana beredar bahwa mecin aya mecin anu campur gaji babi maka hukumna gaji nah buah eta produksi tersebut untuk unggal poe produksi nu dicampuran ku gaji babi lamun produksi unggal poe nage umpamana lamun produksi unggal poe nage buah-buah nu datang ka urang nu diproduksi samemeh dicampuran ku jadi babi jadi masih loba kemungkinan lamun dikembalikan karena kagaliban nama maka harita para ulama ngahukuman entos hiji perkara nu asalna suci hukumna suci seperti kata Gus Dur suci yang mecin mah asalna ge suci atuh cenah aya hiji hoak atau berita cenah dicampuran ku gaji babi buah-buah nu dicampuran ku gaji babi mah lain nu dikirim ka urang nu ka batur nu dikirim ka urang mah itu anu murni nu asli maka tinggal mangga dipake wagah teu naon-naon teu bangsa tapi lamun rek dipake kurang kudu diyakinkeun bahwa naon nu dipake kurang itu hukumna suci karena secara asal hukumna suci. Atawa contoh kembali kita penggemar bakso. Bahkan selalu berburu kuliner bakso. Kabeh kita angan pemelat aya bakso gede sagede bal. Nah, kari-kari aya bakso nu payu nemen. Tuluy keluar bae beja cenah eta bakso dicampuran ku daging tikus, daging berit umpamana. Wah, ayeuna teu payu bakso. Karena aya hoak umpamana. Aya berita cenah eta bakso dicampuran ku daging berit atawa daging babi atawa daging-daging nu haram. Nah, eta kumaha lamun urang ngabakso kitu? Urang
beunang ngembalikan karena salah sahiji dua kaul. Hiji beunang ngembalikan karena asalna ge bakso itu tina daging sapi, yang dihareupeun ge bacaana bakso daging sapi. Berarti entos tinggal kurang di dahar. Kumaha mun timbul kambang-mangan ilok ieu baksona henteu dicampuran ku daging beurit. Geuning ngeunah-ngeunah teuing. Atawa henteu dicampuran ku daging babi. Nah lamun urang rek nyanda kana kagaliban umpamana tuh tos ulah. Lamun urang rek ngarekeun eta barang najis, jadi nu bahaya mah jalma mamang ngarekeun najis tuluy di dahar itu bahaya. Jadi lamun rek di dahar kembalikan karena hukum asal lagi bakso mah daging sapi itu bacaan lagi. Namun suatu saat di akhirat ditanya ku Allah, kenapa kamu memakan barang najis? Umpamana ku malaikat ditanya di akhirat. Cek zaman ditanya nah malaikat, kapan saya memakan barang najis? Enggak pernah. Waktu kamu memakan bakso. Umpamana itu adalah bakso campuran daging babi. Maka zamannya kan bakal ngomong, malaikat saya nggak tahu. Loh kenapa nggak tahu? Cek malaikat, bukankah barang tersebut sudah viral? Kan orang bisa ngahujah malaikat. Saya itu hanya menghukumi lahiriah dan asal. Di depan warung bakso tersebut tertera bacaan waro bakso daging sapi. Saya husnudon. Saya husnudon. Karena memang Allah merintah ka manusia suruh husnudon, jangan suudzon. Kalau memang jelas-jelas ada bakso daging sapi, lalu kita ngareken bahwa itu bakso campuran daging babi, bukankah itu suudzon? Orang mual bakal kalah menunjang-unjang jeung malaikat yang orang mah secara lahiriah. Ngahukuman secara lahiriah. Perkara memang kabuktian ada umpamana aya campuran daging babi jeung saja benar, ya urang mah teu nyaho, moal bakal dicatat dan urang ngalaksanakeun barang memang teu hafal. Karena memang teu nyaho. Nah, jadi kudu diyakinkeun namun urang rek ada hari hiji perkara diyakinkeun bahwa itu hukumna suci karena asalna ge suci. Rasul pernah dikirim kornet atau keju. Kornet naon daging kornet secara asal kornet itu dibuat dari daging sapi atau semacam mentega kornet. Nah kornet jadi daging terus diolah jadi kornet. Nama sosis sosis. Cuman bakal acaranya sosis. Cuman hari diolah mantos. Nah Rasul pernah dikirim kornet, di mana eta kornet asalnya di negara Syam. Sementara pada waktu itu beredar kabar katanya kornet dari daerah Syam itu campur jeroan babi. Aya nu kitu. Tapi ketika Rasul dikirim kornet, Rasul henteu loba nanya, "Ieu kornet di mana? Suci tah henteu?" Wah. Halal tahan tisaha. Rasul tanya gitu, kenapa? Secara lahiriah, secara asal kornet itu dijieun tina daging sapi. Ari daging sapi hukumna halal, maka Rasul langsung ngadah. Nah ini yang menjadi hujah. Maka kita pun kalau kita mau memakan sesuatu barang dan kalau memang barang tersebut secara asal hukumnya suci, lalu timbul keraguan-raguan masalah najis atau tidak, haram atau tidak, tinggal kurang kembalikan karena asal nage suci, maka kurang didahar tanpa kudu loba naroskeun. Terkecuali anu lahiriana jelas-jelas najis. Ari lahiriana najis mah atau urang aya nu ngirim sosis. Bacaan luarna jelas sosis daging sapi. Sosis daging ayam. Tuluy timbul kamang-mangan ka urang, ilok teu campur daging babi. Ilok tercampur daging beurit, ngapupuyeungan temen. Tinggal kembalikan kan asal. Jelas tulisannya ge sosis daging sapi, daging sapi hukumna halal. Entos mangga tinggal di dahar. Wah cenah daerek hati-hati. Sama nek hati-hati mau ulah. Lamun daerek ngarekeun eta barang mutana ulah di dahar, geus tinggal jeung budin.
dan mereka adil. Tapi secara hukum agama itu kan tujuannya untuk mempermudah kita bahwa apapun yang kita makan asal secara lahiriah halal, makanan halal, tuluy timbul kamang-mangan najis atau tidak, tinggal dikembalikan pada asalna suci berarti mangga. Awas nu bahaya mah lamun urang ngarekeun haram kok didahar. Ngarekeun haram kok didahar. Maka itu bahaya. Jika orang paman aya nu masihan hartos. Jadi jalma-jalma boga pagawean nu mereka urang. Pagaweanna pagawean halal. Tuluy timbul bae kamang-mangan hilop, ieu fitnah lain korupsi umpamanya. Lain korupsi timbul kamang-mangan gitu. Tinggal kembalikan kana asal zamanna boga pagawean mungkin tina hasil gaweana tina gajina halal-halal entos mah duitna halal perkara urang mangmang sing elok lain tina korupsi. Wah, urang terlalu suudon. Komo lamun nanya mah begitu urang dibere kayak apa kade-kade. Ieu lain korupsi. Lain maling, lain nyolong, lain ngagasab. Wah, itu lalu jauh. Jadi tinggal dikembalikan karena asal. Jadi lah orang ngerti karena hukuman ya gampang. Mana-mana orang rek hukuman hiji perkara, apalagi zaman sekarang. Satu perkara gampang viral seperti bakso, campuran daging, berit, campuran daging celeng, daging anjing dan sajabana. Orang terus tinggal lagi ya. Lamun memang orang penggemar bakso. Atau umpamana orang tukang ngadahar sate. Secara lahiriah itu jelas bacaan sate kambing. Tuluy aya kabar cenah sate ti dia mah sok dicampuran daging babi umpamana diselapan. Tapi yang bacaan ge daging kambing ditingali umpamana jelas. Anu ngagantung nage embe umpamana daging nu dieu nage embe tuluy timbul kamang-mangan terus tinggal kembalikan kana asal nage sate mah embe komo ye teh urang. Nah, lamun daerah non muslim mungkin zaman nu ngajual barang nu haram itu secara terang-terangan tapi di urang kan itu terang-terangan. Maka tinggal dikembalikan kana asal. Nah, itu nu jadikeun dalil karena Rasul pernah dikirim kornet atau sosis anu dikirim di daerah Syam, padahal pada waktu itu aya geger cenah sosis atau kornet di daerah Syam itu dicampuran ku jeroan babi, campuran jeroan babi. Tapi begitu Rasul di pasihan, Rasul langsung ngadahar tanpa loba naros karena memang asal nage kornet mah tina sapi. Sapi itu halal berarti barang tersebut barang halal. Itu karena ngembalikeun kana hukum asal anu leuwih kuat, leuwih malangna. Wa yufa